Lain bagian ngeronda. Ih, ayeuna teh bagian ngarondanya. Mending keneh memeh ngaronda ayeuna mah bisi si Pandi nyamper manten. Paling ngelah kopi. Jadi kopi heula. Heh, ngopi heula. Heh, misalnya. Duh, nyi ieu teh. Urang teh bagian ngaroda ieu teh boga mah wegah ieu teh. Duh, aing. Bosan bangsat dah heueuh. Ngaronda heula nyi. Jung atuh, kade ulah neangan rangdanya. Bet moal atuh nyi, urang mah setia ka nyai mah atuh. Beureun ge moal nu daekeun ka urang mah gerebet beungeut na ge. Ya Jung. Oh, sok hati-hati nyi. Aduh. Ulah leungit dagoan tah nya. Urang ngaronda heula. Aman, tenang lah dijagaan ku urang. Puas sia mah leungit. Bagian ngaronda euy. Biasa tipu di kieu mah naon sih ayeuna ieu. Ah, khawatir heula ah. Anjing. Anjing. Napas ronda ge ieu eueuh. Setruman ieu eueuh listrik kan ah sakeung aing. Kuatere heula aing lah. Nih. Rasa tiga lu nabung. Hah, aing wa. Saya naon lompatan. Aduh, wah aing sieun di itu tuh. Aing nu lapung suku, aing dekat ku suruk tuh daralang. Aing kah keueuh ah usum ngaronda teh euy. Jadi aing mah loba bangsat nih, aing pusing teh wa. Muat ah. Sieun naon nu nalapung naon atuh? Nah, aing lapung lapung naon aslina ya wa tah. Yo, tah urang keur ke leumpang teh gledug ka dieu. Aing mah cungkal. Hah, aing Kabina-bina teuing kuas lain cetuk we atuh. Mun talapung deui cek aing ka deuleu mah. Lah, masih kadeuleu atuh kan gaib meureunnanan. Tah, nganut kok bayang. Nah, ah. Naon? Heula bari nagih ngaronda mah santai we aing ah. Oh, bae we da asal ngaronda penting mah urang loba bangsat wa. Tuh di kampung itu kan aya motor beunang opat. Beunang opat mah. Tuh bangsat. Bener. Oh, oh beda. Geus jeung aing ah. Atuh, pamajikan sieun di mah. Nah, wa. Wa, nyungkop ya tuh, wa. Ngan nyungkop itu kieu ya. Ya, aing mah ngopi, tuh udah kopi. Ah, kopi ya. Abi kakek heula nya. Ah, sok. Anjing. Dih, aku mah ganyang urang eueuhan teh. Cih, sudah sampe nyawa sorangan aing mah da. Tadi ge teu nyawa rek aya di dinya. Ya udah, Pak. Majikan aing geus kacai. Aing. Aku sumput gua, ngasaan tuh saot, Beb. Cing heula aing heula. Tunggu saeutik atuh. Oke, heula atuh. Sapeda ya. Sakieu. Heeh, sok uyup, nah sakitu ge dibere rencana mah lagi saeutik. Kena saeutik ieu. Heuh, sok leuwat alah. Beakeun kop. Ale ale. Ale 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 naon Get Max nih. Sok uyup kabeh. Ah. Bener kabeh. Heuh, kop aing demi CS. Kumaha ieu na rek ka mana heula urang nyamper saha? Ah, Mang Maman, Mang Maman teh bagian ngaronda, gering. Mang Mod ger nyaba si goblok teh tuh dah. Si RT nah naon maksudna aing? Nu hiji sok nyaba we eueuh palingan. Geringan meureun, gegeringan meureun sampur bae. Hanteu gering cenah. Ah, geus sok ka pasar heula. Itu teh poek cenah euy kabakar lampuna. Cek aing mah atuh atuh hayang ganti lampu-lampu acan atuh kumaha ngaranna kamarinya. Ya lah geus lah, panguriling heula. Siap, kumaha disamper moal si Emot. Tuh samper tang bae mah. Tuh deuleu wa. Bisa nu ngarengkas di wae. Duh. Ngarengkas naon atuh tak deuleu-deuleu leumpang nepen eta teh solokan tah. Mantap. Bener aing main nabung na suku. Yah, nabung-nabung nahaon atuh. Lah, mun teh suku aing tuh geus di wae. Selain setuk pisan. Nah, ada nabung pisan ka suku ka. Hati-hati ge mantogna. Aing. Awas atuh kos budak pisan ah. Aduh. Aing. Aduh. Aduh. Ai sia teh dede deuleu pisan atuh. Naon deui eta? Tihang goblok sia teh. Wah bener yo, Wak. Aing gede aku kena hulu. Jangan kumaha goblok sia teh. Sing deuleu geura. Yuk kok ge ngaceng. Pan eta teh tihang deuleu ta deuleu tihang pos ronda nah atuh di. Wah, aing tukeun. Ulah duduk rubuh teh geura mantok sing bener ieu mah. Deuleu wa yo. Tuh kokot tuh. Ieu ku kokol lincah-lincah teh kokol yo. Lamun sedol teuing geura. Leumpang deuleu. Cai malam nanai nu aduh aing geueung wa. Segala aing digagal beres nih segala didagor segala. Mang cuma Aing ngecek coba tuh kalau sok ngisinan sorangan atuh udah moal aya jurig ieu. Hulu dikitukeun tah. Ieu leungeun deui kageprek ku kokol. Bun lincahna kokol euy. Kumaha ieu teh rek nguriling heula ngejedog di dieu ada poek di dieu nya. Bete nguriling mah milu aing mah jeung sorangan di dieu mah. Hiap atuh hiap leumpang we heula. Cintaku padamu takkan naon deui? Aing keur nanya. Halo Yang. Ayeuna pisan. Aduh. Nya atuh kela antasnya. Heeh, ke heeh aing disalin heula. Heeh. Heeh, antasan kedap, kedap, kedap. Heeh, moal moal malam ieu moal. Heeh, dah. Heeh. Nah. Aing mau disalin jiwa ah cuek we. Duh, motorna. Eueuh. Oh, heueuh. Lah bae lah nu mamang aing bae rajit-rajit ke lah. Banjut ku aing lah. Ah, bae mangke we lah. Man, Bang, bagian ngaroda. Man, dihareup gua dihareup. Dihareup kamar hareup. Tah. Yang bagian ngaronda anu nyangkut tah. Yo, aing teh peureum pisan ngaronda teh euy. Bisi engke ka dieu, bejakeun we aing teh geuringnya, aing rapi gering lah. Kamar ge sieun aing boga jurig. Jurig di mana man? Ih, aing jadi sieun atuh kitu mah. Yo, bukan masa eta urangnya. Deket imah Mang Mimin heuh. Pas ek ngalawal heuh. Itu ngalawal. Aing lompat itu lompat. Nyawa jurignya naon eta mah euy. Ih, nanaonan. Berangkat. Man, man. Ngaroda. Hati-hati dengan hatiku. Man. Mang, Pak. Bagian ngaronda iya. Aduh, ampun ayo ayeuna mah absen. Urang isuli nyari aduh ngabujur. Ah, sia. Wah, aing teh gering teh gering naon. Bohong meureun. Bisul lah sok tempok lah yo. Najis teuing atuh kudu bubujur batur. Goblok lah kudu dalam bujur aing yang waduk. Kau ayeuna heula nya. Aduh, teu kuat urang mah ye. Nah kumaha tuh? Pare we lah pare. Mang Emot nyaba aing Aing mah. duaan keung wa. Siap lah guys. Heuh atuh heuh. Heeh, hati-hati nya. Heuh. Aman lah. Aing teu perlu ngaranna sia mah cicing we lah ngopi-ngopi. Man mau kumaha itu sih wa? Ah, moal aing geus bebeja gering bisul bujur cek aing teh lah. Ngopi wae kitu mah. Ngopi ah hoream ini lah. Heuh tuh. Si Maman asukan aing teh gering naon. Bisul ngaliang waduk. Lah, udah kamari ge cager atuh bisa ngalager. Oh, dari bisul masih teh sing kamari cager ge da. Nu ngadadak kos susulan. Masih teh ngadadak ai bisul mah kayak kepaleun mah bener ngaranna ge. Gering gitu. Yap lah geus duaan we. Oh, baiklah aing. Raya jamadil bok jurik ieu yap. Lah, udah lihat. Aman. Hirup. Ayang aing geus ngadaguan. Aduh, ngening teh hirup anjing. Hirup. Duh, naning juga ulan ya. Ah, koplok anjing. Ah, geus buruk anjing aing dina eueuh bensinan. Duh, tukang bensin di mana deui? Ah, bagus putih anjing. Duh, disuruh wae kan ka hareup. Itu disuruh, duh, ayang aing ada goan anjing. Ah. Duh, poe anjing. Anjing, bisa anu nunda. Ah, aing apa-apa teuing. Bisa dinunda. Ah. Aing ieu poe-poenan teuing nya geus putus jeung awe geus. Foto buruk deui sia. Ah, aing ngebalangsakeun bisa aing bisa teh. Nya, geus aing. Goblok. Ah. Anjing teh apes-apes teuing. Ah, nyuk teh. Ah, aing balangsak pisan aing poe ayeuna mah. Wa wa. Mapai jang satap. Cang ngalongok ka imah urang ieu tuh. Aing sarada tengeun harasaan euy. Bisi nu leungit, bisi nu leungit cang cang longok. Wah, ngegeblek naon sia teh kitu. Eh, kitu-kitu geunan banda pakaya aya motor di ditu tuh, nam. Oh, yap, yap. Aya kopi di mah. Loba. Ah, mamang aing motor teh nu kieu patut. Teu gren kieu aja bauh bensinan. Ah, aing. Ke rumah. Ieu lusuh aing nih apes-apes ting. Ah, namanya urusan wawuh ieu teh aing geus lusuh nya. Duh. Jeung naon deui ieu? Ah, bagus sama beletekan aing ke rumah yak bensin. Anjing awe aing geus nelpon deui. Halo? Kumayang? Aduh. Nyangke antosan sakedap deui. Aing meser meser heula bensin ya. Ih, atuh ulah kalah ngamuk ya. Nya ke tungguan sakedap deui ya. Aing meser heula bensin sakedap, sakedap. Heuh antosan. Sakedap. Ulah mah putus. Heeh, ieu aing kadinya neang ayeuna. Heeh. Tungguan. Kunyuk, ah ngajak putus segala. Mang Ajo euy. Ah bentar lah. Mang? Mang? Woi. Di mana mana? Aing ek ulin jeung awewe tuh, kalah beak bensin. Minta bensin lah saeutik. Minta bensin kumaha? Nu lieur mana mah? Saeutik nah. Aing ek balik hese, kumaha pan teh aya ieu. Saeutik atuh, nah kumaha ya aing bisi diputusin ku awewe tulungan atuh. Bae teuing putus mah paling awewe aing kieu awewe maneh. Nu kieu mah hese. Kudu balik dihirupan aya ngocoran ge. Aing ek balik yeuh. Geus capek. Ulah kabalik. Jeung nyogok heula baso, ek nyogok heula awewe. Eueuh beak baso mah eta kosong. Iya, bisi putus aing aing teu putus sogok heula. Eueuh sagok ku naon? Ku caina. Eueuh baso mah beak tah. Eueuh, geus wayak ieu hayang baso sia mah. Balik aing mah. Tulungan atuh aing bensin kumaha aing mah. Hese kumaha nulunganna? Nek balik. Wayak ieu balik kumaha pan tah? Jam 11. Kumaha aing tarik kaheesan nya tah, bakat ku capek. Aing kekeung ke mah. Jam sabaraha aing balik? Yap lah. Ya aing si Ajo ka aing mau tulung bantuna pisan. Ah, awas ya. Aduh, aing kumaha anjing. Ah, si ayang anjing mah. Ah, mah aing putus. Ah, anjing. Aing emang geus anjing putus kena ongkoh supendi anjing aing gak mamang kikir teuing. Ah, keur mah Aing we malian motor. Buruk atuh nya anjing. Ah, aing mah geus diputuskeun aing ku awewe ah. Apes aing teh menang manuk hiji acan. Beren heula ka Mang Pendi, minta udud. Mang, Mang, boga udud. Aing nih menang acan. Kumaha? Halo Yang. Hah? Aduh. Yang, ulah. Yang. Alah. Sia lah anjing teh. Ah. Sia lah ongkong ada nu bensinan lah. Tuh aing jadi putus aing awewe anjing. Ah, aing. Ah, aing diputuskeun anjing. Ah, dah anjing. Sia dah lah. Jago ah, cong ngopi heula di urang kalem wae da loba kopi mah. Ah. Motor wa. Eueuh motor. Motor naon? Motor. Serip, motor aing kamanakeun? Betul nyaho urang mah kertas ngobor manuk. Sing bener sih teh kunyuk tadi ge aing motor di dieu ya. Aing maneh di dieu naon pan motor aing bari suputkeun kamanakeun? Sing bener motor naon gitu? Motor wa di dieu motor nu urang, apa si Jagur? Ih. Tuh, Heuh salah meureun lain di dieu. Di dieu urang aing indit di dieu kurang ditepak di kita bujurna. Teu nyaho urang mah tas ngobor manuk. Sing wa motor di dieu yo, sok sing ngomong. Nyaho mang. Tahan heula, tahan heula cicing sing bener. Duh, tadi di dieu motor yo. Heuh cicing heula atuh. Lah aing Ari pai maneh teh si mana? Tas ngobor manuk. Moal garung. Baheula. Bener maneh teu nyaho? Teu nyaho urang mah tas Bener. ngobor manuk. Sing bener ieu maneh nempo teu? Henteu urang mah tas ngobor Bener manuk. ge di dieu yo. Sing bener bisi poho lain di dieu. Oh, sok sing ngomong. Naon ya ini? Motor aing leungit di dieu yo. Eh si atas di mana? Cilaka aing yeuh. Nah cilaka naon Suhat mah motor aing ge leungit, nah cilaka naon sia. Aing diputuskeun ku awewe mang duh. Ah, sia mah budak ge diputuskeun ku awewe meni rieuh. Aing Neangan deui sia teh awewe mang. Si wari motor ka mana yo? Teu apal urang. Tadi mah. gini dieu. Eh, ulah nuduh. Ulah nuduh batur nah kumaha nuduh batur. Nah kumaha deui? Tuh motor amang mah tuh di ditu mah pagruk di jalan. Kenapa di jalan kumaha? Tuh gara-gara motor eta aing diputuskeun teh kapan? Nah, motor bang tadi gini dia bang jadi di jalan kumaha? Oh bensinan sugan aing aya bensinan. Nah tuh sia lain bebeja Diinjem sia. Riweuh. Heueuh pan sugan teh geus sarare. Ya hari nginjem babaos sia teh bebeja heula kan bogana riweuh-riweuh tuh deh. Oh, geus ngadudu ka si ieu. Cokot cokot jig. Aing udah tuduh ti heula aing ek nginjem tadi nama aing. Atuh ngomong nginjem teh sia teh. Heuh cokot. Cokot sia mah kehed sia teh tadi ge motor di dieu tau di dieu we deui. Nyahoanan pisan motor dibawa-bawa sih sok sia. Lah najis cokot ke sorangan yang sarakeun aing gerage motor buruk gitu lah. Coba aing putuskeun deui ku awewe aing mah. Anjing kalau diputuskeun ku awewe anjing teh lah. Ih, nyok nyok. Nah, kalah ngogok gitu-gitu.